Aduh, nikmat kia ya mah. Hayo tuh kadarnya, ce, neng sok. Enjing mah nggak saum sok. Ayana puas-puas kan kelas yang saragut sok tah. Jeng liwet, jeng hayam, segala aja dia. Sok, sok, sok. Kakak, cik pan laporkan si BEM pi orang ka dia. Jeng eta kasih amih, kurupuk sumber sari ka dia kan gitu. Meni asa enu kurang, tata dite iya. Resepnya, si Gaki teh, karumpul, botram. Komo emang-emang bahasa di Sukabumi, jeng si Wahaji teh. Lamun munggahan teh, sakampung. Resep, dia tuh mengatakan, wah. Matak cek Wahaji ge, omat. Di Bandung ge, angger. Urang teh, kudu munggahan. Itung-itung, silaturahmi, jeng dulur, gitunya. Sarang doa orang teh, mugi-mugi. Bulan Ramadan ayeuna teh, urang dipasihan kesehatan, sarang kaberkahan, gitu. Jadi orang teh bisa ngajalanan ibadah saum ieu teh ku khusyuk kitunya. Sok atuh nami deui neng. Si kakak ka mana ieu teh? Dititah nyokot kerupuk meni lila. Ya pak kerupukna. Sakalian ieu iya, kanggo eut. Naon ka ieu teh? Sigana seger. Ieu teh fruity koko pandan pak. Sok racobian. Waduh. Bener kak, manisna koko pandan teh ngeblend, sareng tehna nu refreshing. Nya, seger pisan kan, terus ieu teh limited edition pak, aya nangan bulan Ramadan hungkul. Alas ya, kudu ngaborong kak, ieu mah kasih amih, seger soalnya jang buka puasa engke. Nya puguhan kakak terus nyarios kasih amih, hoyong meser deui ka minimarket, sieun seepeun, da persediaanna teh terbatas. Sok atuh, tos kakak emak meser deui nya, sakalian weh lima dus. Yeh neng, eceh sok cobian. Raos sok. Enak ya peruti koko pandan. Tapi gitu.